Penyebab tayamum ya. Penyebab tayamum ayat 2. Hiji in kuntum mardo, nomor kedua au ala saparin. Au ala saparin lumpatna jawabna kitu palam tajidu ma'an. Jadi penyebab tayamum teh ayat 2. Hiji penyebab tayamum teh kering. Gering yes, gering paladur sadayana lamun ayeuna gitu urang gering make cai mantap ayeuna nambahan penyakit urang jida termasuk gering kene paladur sadayana lamun urang ieu dilaha ieu gering lain eta ayeuna dilaha dilaha ieu ulah dikiaskeun lolobana kiai ngiaskeun kana ngangge mujah enak anggota wudu ya beungeut sirah leungeun suku tah lamun ayeuna bapak-bapak palebah dieu dilaha terang teh dilaha make perban ya tah ieu paladur eta oge termasuk gering. Jadi kudu kumaha solusina? Malah wudu seperti biasa, lamun keur gering teh mah wuduan, namun urang geringna misalkan ai awak macaget, ngalah wudu sorangan misalkan make sabeula atawa panguduankeun, palebah dieu tayamum. Anu dilahana tayamuman. Karena ieu lolobana cenah kiai heran gitu. Moal mun ieu heran. Kunaon jadi dikiaskeun karena iya karena make mujah teguna naon cenah diusap ku cai asa makena kudu dalam keadaan suci lain kitu ieu mah dan ningalikane kabeh kana kita pikir tayamuman anggota badan anu kurang teu dikumbah teu bisa dikumbah tayamum ieu wudu ke urang tayamuman ieu jadi 2 tayamum 2 kali. Tayamum. Kapan tayamum kedeung tah tayamum mah ngan enteng kan. Jadi nayamuman ieu. Nayamuman eta. Eta namung di muntah namuin geura gengke. Nayamuman ieu we. Kena namuin gaya. Lain kabeh tayamumna dengan sok aya nu nerangkeun ge walim ieu ge bingung duka kumaha mahamna gitu jadi dikiaskeun kana mujah mujah teh sepatu ieu sepatu kulit sakieu tah jadi eta mah khusus mujah sepatu kulit sakieu kan lah eta tergantung makena sepatu kieu ngan euhakan teu bisa disebut kaos kaki aya Muhammadiyah mah emang nyebutkeun mujah teh kaos kaki kan teu disebutkeun kaos kaki ieu mah kulit lamun sok nyeung film Aladin mah mujah ieu tah sepatu si Aladin nyaho teh mah film Aladin. Jadi ieu na make ieu tah. Jadi make hak. Mandi urang mah teu mungkin deui make mujah. Da jeblok urang. Hapan aya mujah mah kieu moman. Lamun dipake nya dipake ye. Urang geus boga syaratna boga wudu heula. Engke ketika urang wudu deui arek salat cukup diusap. Mujah mah. Jadi teu kudu dibuka. Ai mujah mah cukup diusap. Jadi menang ngusap mujah teh. Kan ieu ai palebah mahrodo sok loba nu ngiaskeun duka ieu ge tepina. Loba nu ngiaskeun kadinya kana mujah. Pan eta mah khususiat nu make mujah.
gitu. Jadi lamun nu dilahap mah sebenarnya tayamuman yang kayak aya dina pelebat takrib mualim tah wasohibul jabair aya anu boga nu ngagaduhan perban asana muin gaya ya eta teh kitu heeh paladur sadayana kan urang mah karak geuring saeutik jadi teu salat kan Abraham ya ayo salat mah subhanallah aja cenah pan kumaha tayamum pan aya anak jang naon ngajaga anu gering kari-kari ngabeakeun buburna hungkul ai paleba giliran salat teh dipangwuduankeun tugasna nu ngajaga anu gering teh beusi ngayangeun salat dan beusi ngayangeun salat waktu salat pangwuduankeun pakana nasabina aya al isti'anah teh arbaatun nulungan ieu minta tulung nulungan ieu aya 4 kan aya nu jaid aya nu wajib tah aya nu wajib teh paladusa di antarana mangwuduankeun anu gering hebatnya agak wae urang kadang-kadang geus garak gering saeutik ge teu salat aduh Bang ngaji sok jadi resep wae banyak. Tama kana elatna tayamum ya hiji di dia in kuntum mardo balik di kalurnya in kuntum mardo au ala saparin lamun marane kabeh gering atawa dalam keadaan perjalanan. Dalam keadaan perjalanan paladur sadayana palam tajidu ma'an teu manggih ca ieu mah disambungkeun jeung ayat au ala saparin eueuh cai. Jadi paladur sadayana nya keur perjalanan eueuh cai atawa henteu perjalanan memang eueuh cai. Ta syaratna ieu nya ningali satungtung jeuleu tingalikeun ka hareup tingalikeun ka tukang ka gigir terus ka gigir ya jadi ya ba'da tolabi neangan teh kitu di mana nu aya cai nanyakeun sadeuketna lah urang gitu usum halodo atawa paladur sadayana wataptis meriksa ku urang eueuh cai ya geus tayamum karos bah tayamum ya patayamamu sok tayamum syaratna paladur sa shaidan thayyiba taneuhna kudu anu bersih anu suci kana tanah anu suci bahkan disyaratkeun maaf deui mazhab Syafi'i tayamum ieu kudu mutlak lahu gubarun kudu aya peledugan bebul ulah leutak geus da ulah ngomong-ngomong heula mazhab saja bisi lieur kana emang ai mazhab Maliki mah pala hadirin sadayana ieu kullu mata salabil ardu setiap anu nyambung ka bumi bisa ngan ai ieu mah nepi ka ayeuna ge teu taslim tayamum mak kana dinding kapal nya bahnya hapan cenah aya abah awah bunga haji tayamum aja ke dinding kapal sedikeun di dinding kapal mah bah can nyorang aya umur si di dieu nya eta dinding kapal mah pala di sadaya ieu na ge bersih aya si mazhab Maliki meunang tayamum ka tembok kan ieu na kudu ngebul aya taneuhan mazhab ieu mazhab Hanafi ieu na ke amun ieu kira-kira aya taneuhan teu aya kekebulan mah ayalah saeutik mah tah ieu menurut ieu mah bicara mazhab Hanafi adapun kapal mah geus make naon segala paladur saya jadi lamun arek ningali kadinya mazhab nu mana boa deui bae teu bingung sedengkeun solusi pikeun tayamum lamun arek teh mah paladur sadayana urang munggah haji ya arek tayamum loba hiji beusi bapak-bapak ke munggah haji atau umroh mawa taneuh dibungkus dina ieu sakieu dibungkus urang bawa taneuh timah karena panjok kapal mah kieu mah dia tuh jadi lila dewe ngaji tenang memang kandinya
paladur saya karena kurang tayamum dah ya gitu kedeng praktek tayamum lah pamsahu bi wujuhikum geus langsung kana pamsahu bi wujuhikum nya ya tanah ya mawa misalkan di jok apa usap beungeut urang cek tah kieu hungkul tayamum mah ngan ulah deket eta rada ka dieu set ya bersih kan kadiri kerak ieu kan da kitu hungkul tayamum mah ya terus lengan set lengan set ya ulah digerakkan balikeun deui kan geus dua kali maka pamsahu biwujuhikum usap leungeun ka maneh wa aidikum jeung dua leungeun usap beungeut maneh jeung dua leungeun maneh sakitu teh mah mau menang ai keusik taneuh lain ini nanya deh ke bawah apa yang keusik taneuh lain jadi pan dina KBG kamari kiai kan nyeramahkeun bahwa Nabi Adam dijieun tina 60 macam tanah kan ya berarti tanah ieu aya min jud tanah adalah keusik sarua bae anu penting ngebul pan geusik ke tanah kene bah gitu hiji teh ya nomor kedua paladur saya jadi elatna tayamum aya dua ya nu ngajadikeun ngameunangkeun urang tayamum teh lain ku sebab cai hukum mangga di lain termasuk urang tadi oge di laha eta tayamuman kalau badinya mah karesa ya tayamuman gitu tapi bisa tayamum sorangan tayamuman kan ku batur ai dua kali mah sunah ayeuna ngiekeun dua kali sakali ieu wajibna ya sakali geus eta wajibna eta nu kaduana mah hukumna sunnah paladur sadayan la ilaha illallah ayeuna kumaha lamun ayeuna paladur sadaya junuban pan di aya 8 junuban ya balik deui ka ieu tah kemudian junuban urang boga hadas kari-kari gering tapi hadas bohong lain teh cek dokter lamun maneh mandi ieu bakal parah gering muriangna ge bakal pona jadi stroke we lamun dipadikeun pan kadang-kadang jelemana jasadna nu gering aya barangna mah teu gering aros bah heuh jelemana gering ai eta nama teh gering hayangeun gawe jeung pamajikan ayeuna cek dokter kan geus ponis maneh lamun mandi ieu kena cai bahaya gering kan meunang teh tayamum geus tayamum iya bah lain gugulingan cara tadi emangnya hayam jadi eta cek abah gugulingan pernah aya jelema geus gering geus cima jeung pamajikanna na bulugul maram tah ieu kitab ieu tah paladur saya bulugul maram ngan aya bulugul maram lintas mazhab paladur sadayana bulugul maram disarahan ku subulus salam jeung ibadatul ahkam lintas mazhab eta mah da hadis gitu aya jelema sahabat nya manehna geus cima jeung pamajikanana nanya ka babaturanna aing penting geus gawe jeung pamajikan sedengkeun aing ieu muriang ieu lamun aing mandi kira-kira kalakah jadi parah aing teu bisa kudu kumaha mandi wae sia ceuk babaturanna so tahu mandi pae maot eta
bebeja kanjeng Ros dicarekan esenya nyawa nanti kanjeng Rasul teh lamun sakira-kira madarat geus tayamu aneh bah aneh teh bah ngan urang mah asa teu betah we hah atuh asa teu betah we urang geus boga hadas sedangkan cek dokter geus vonis namun urang mandi mantak bahaya we pokona mah kitu kemudian urang tayang salat asa teu betah geura ge atuh sang bahwa abon dibengong-bengong kena wae bingung pas tu bingung teu percaya lain ka ieu lain jadi para dosa balik deui ya penyebab tayamum ya lolobana kan indrokna otakna ngan saukur kana cai ya sebenarnya tayamum ya di antara penyebabna gering hiji cai kadua ger bahkan dina takriban ditambahan aya cai mangan saleutik ngan aya nu leuwih ngabutuhkeun embe lamun teu nginum kana cai eta saember mentak pae utamakeun embe urang tayamum nya wa iwajuhu paladun sadayana leuwih dibutuhkeunana eta cai geus urang mah berekeun ka embe bebek embe ya tamakata tadi teh pamsau biwujuhikum wa aidikum pamsau maka ngusap marane kabeh kalawan wajah marane kabeh jeung leungeun marane kabeh maka ayat ieu ditungtungan innallaha kana afuwan ghafura Allah anu maha ngamaaf jeung anu maha ngahampura jadi aya ibadah mah ngeunah lamun cek pikir kitu urang nah, karena deui sebenarnya mah ngaji pangresep-resep tapi fikih lamun urang geus nyaho fikih mah indah bah ya jadi ayeuna ke lain ulah ngaji tasawuf kudu fikih kud kan lamun jelema geus asang dina fikihna ngaji dina fikih teh hese ai fikih mah ngatur ka urang tah lamun cek fikih kitu geus teu kudu diprotes deui bener tak? Indah tak? Bah bahasa ditungtungan ayat ya innallaha afuwan ghafur Allah anu maha ngamaaf jeung anu seueur ngahampuran maka terjadilah diatur dina fikih pala hadirin sadayana haram bagi jamaah anu boga hadas leutik sabaraha aya opat hiji haram salat dua haram tawaf katilu haram nyekel Quran kaopat haram mawa Quran dua haram ka jelema anu boga hadas junub nya pala dosa aya 8 dina sapina karak haram deui ka jelema anu boga hadas kitu mangken deui alam taro ilal ladzina utu nasiban wallahu a'lam bissawab terus teh bah ana badai atuh moeun atuh indah torojo lagi sok datang putih Bismillahirrahmanirrahim qala syaihuna fi syaril minhaj qala was ngandika syaihuna saguru kami sadaya Imam Ibnu Hajar Al-Haytami fi Syarhil Minhaj dina sarana kitab Al-Minhaj wa bidzalika sareng kusebab kitu yu'lamu dikanyahokeun annaman sanyana jama sajada anu sujud sejama sahwan halna poho au jalan atau bodoh wa imamu halna hari imamna si jama fil kunuti ikut tetap dina kunut layak tadulau bima palau maka ulah ngalewatkeun si jama layu tadun teu dihitung
lahu naon ka si jama bima kalawan perkara paala anu migawe si jama kana ma payal jamu ma kamistiu ka si jama al audu naon balik lil i'tidali kana i'tidal wa in paroko sareng sanajan muparoko itu si makmum al imama kana imam ukhija dicokot min kaulihim tina ucapan anak kabeh lau jonna lamun nyangka si jama salam al imami kana salamna imam pakoma maka ngadeg itu si makmum summa alima maka kari-kari uninga si makmum bikiyami dina ngadegna itu si makmum annau sanyana itu si makmum lam yusalim eta teu salam lazima maka mistiu kasih jama al qudu naon cali liakuma karena supaya ngadeg itu si makmum minu liakuma karena supaya ngajenengkeun itu si makmum minu iman walayas kutu sarang tegugur biniatil muparokoti mi anuti si makmum biniatil muparokoti kalawan niat muparokoh wain jajat sarang sanajan menang itu muparokoh di anak kia mau karena sanya ngadeg nasi jama waqa'at tumi baitu ngadeg laguan kana nganggur wa min sama sareng di dieu lauk atama lamun nyampurnakeun si jama jahilana latenya lago maka nganggur itu si jama lago maka nganggur manaon perkara atanu ngadatangkeun si jama bi kalawan mah payu idu maka ngabalikan si jama kana ma waya judu sareng sujud si jama di sahwi pikeun sujud sahwi panjangnya wapima sareng dina perkara ija lam yupariku di mana-mana temu paroko si jama ka imam intazakaro lamun ingat si jama aw alima tau ninga si jama wa imamuhu sareng ari imamna si jama bil kunuti dina kunut pawadiun maka eta nyata maka jelas annau sanyana si jama yaudu balik si jama ilai kana kunut aw atawa si jama dina sujud anu mimiti atawa si imam wahwa atau si imam dina sujud anu mimiti ada maka balik si jama lil itidali pikeun itida wasajada sareng sujud si jama ma'al imami sertana imam au pima atawa dina perkara bada dina sabada sajadah palaji makari anu yajharu ya natijah nama ye palaji makari anu ya jaru joir annau sanya si jama ya tabau nuturkeun si jama ka imam wayati sareng ngadatangkeun si jama birokaatin kalawan sarokaat ba'da salamil imam dina sabada salamna imam inta beres qolal qadi ngulas deui nu kamari hiji aya jelema PA ya imam keur kunut ai sieu geus lihay pugu imam kunut imam ai ieu makmum nyodok sujud lah kumaha tah balik deui wajib balik deui tah kamari teh imam kunut sieu bakal kabihlaan imam lamun teu nya hukumna eta wajib balik deui lamun nya hukumna eta sunnah balik deui pokona balik deui we geus harus lamun nya hukumna paladur sadayana kitu teh kudu balik deui eta sunnah balik deui atawa paladur sadayana ya imam tahiyat hawali ieu mah imam at-tahiyatul ay manehna surukui we bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah maca Fatihah lah kumaha ieu geus sarua kudu balik deui turun deui
sahih kan, ada sahih kan? Baca apa? Karena ada mikdat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Goblok sih eta cenah kalah kata ya. Geus baca apa teh? Tanya tadi itu patehna balik deui. Saking kudu-kuduna mutabaah jeung imam. Gitu. Aduh, ya pikir dinya. Qala sayyuna was ngandika sa guru kami sadaya. Jadi guru Syekh barudak jadi guru Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Maribari teh guruna adalah Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami boga guru Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani di antara pengarang Bulughul Maram tah. Ya, paladur sadayana. Kitu. Ngadau dina sarah minhaj. Wa bidzalika sarangku sebab kitu yu'lamu anna man sajada sahwan sanyanyana jama anu sujud kalawan poho atawa teu nyaho hukum. Kitu. Wa imamuhu ari imamna si jama teh keur kunut keneh paladur sadayana eta keur kunut ya layung tadulahu bima palahu maka tidak terhitung teu kahitung manehanana lamun nyeulaan imam geus balik deui. Jadi ulah diteruskeun kagak kudu balik deui. Tidak terhitung. Kumaha tidak terhitung? Atuh lamun neruskeun bae eta termasuk hitungan salat. Engke kudu nambahan deui paladur sadayana sanajan aya kasusul deui ku iman manehanan nungguan. Ayeuna misalkan mah eta kudu tungguan di lebak nungguan imam. Karita ye. Ya maneh miheulaan imam. Seruluk diuk saya eta simigda. Ya, henteu kunut ya aing geus di lebak mau balik deui. Akhirnya imam naon? Imam naon? Diuk kan sujud teh sujud. Ilu sujud lah. Maka eta can itu. Engke di mana-mana aya namana masbuk kudu nambahan deui sarakaat. Ada teu? Sanajan nungguan. Sebab tidak terhitung paladur sadayana. Ya. Bima paya jamu al-audul itida maka misti kasih eta jama naon balik deui pikeun itida. Sanajan ayeuna manehanana wa in paraqal al-imam niat manehanana muparaqah jeung imam. Gitu. Hiji tanya. Masalah deui ya. Laojonna matang tuna ieu memasbok dia, makmum masbok. Laojonna lamun nyangka si jama salamal imami kana salamna imam pakoma maka ngadeg eta si miqdad summa alima pikiyamihi maka nyaho eta si miqdad teh dina ngadegna teh annau sanyana eta si imam lam yusalim can salam lazima maka misti kasih miqdad teh eta diuk deui supaya ngajedengkeun jeung imam. Enak ya. Ya. Si miqdad makmum. Mang Qades imam. Eta Mang Qades teh pan sok bedas teh Mang Qades mah. At-tahiyatul mubarakat assalamu alaika. Assalamu. Pas assalamu dasar si miqdad cirilit bae. Nangtung bae. Paladur sadayana. Ya. Kitu beunang atahiyat. Heuh. Atahiyat. Ieu makmum kan? Ya. Assalamu alaika. Ayuhan nabiyyu. Ayeuna mah nangtung we geus. Ih, pan eta urang encan salah. Da ieu mah gerak cepet ieu.
assalam. Mana langsung naik. Nah, ieu mah babna tarawih dewa cek ieu. Hebat eta. Ieu orang imam di musala. Di musala Al-Ikhlas di gegeureun pasantren. Ieu karake ieu karep assalam. Langsung padla minum gelo eta Bang Hasan. Aing kayak gitu eta pajar salam. Urang karek assalamualaikum kasih eta langsung geus nyentak we. PA cek eta. Salam gencan. Bener boleh dora. Urang memang rada bedas. Assalamualaikum. Padahal pada minum mah. Cing PA. Salam gencan. Kumaha kalau begitu eta? Jadi banyak bagus diheula salamna. Lain masuk. Ieu bagus dihantam kepada minallah taala wa di banyak dihantamna. Atuh sareuri kabeh. Oyak sa musala. Hah? Memang jago Bang Hasan mah. Mamang eta mamang pan anakna Bu Denti terus manehna bagian pos kitu tah. Ya. Al-Khalifatullah Abu Bakar Siddiq. Rame. Aduh. Tak kumaha lamun kitu. Lazima ke eta si Mikdad balikan deui. Diuk jeung imam, ilu jeung mangkodes. Supaya naon? Kekeh mutabaah jeung imam ieu nomor 1. Ikutiin imam geus diuk deui. Nya. Liyaku maminu. Kitu. Walayas kutu anhu biniyatil muparaqah wa in jajat. Tegugur ayeuna pas nepi ka luhur aing mah niat muparaqah we geus tegugur. Nya teu terhitung manehanana sanajan niat muparaqah paladur sadaya. Kitu. Wa in jajat sareng meunang. Naon sababna? Li anna qiyamahu karna sanyanya ngadegna si Mikdad waqa'a tumiba eta ngadeg laguan. Kitu. Halna sia heureung. Jadi eueuh hitunganana kekewe balik deui. Wa min sama sareng teu didinya lau atama jahilan lago lamun nyampurnakeun geus salatna lago. Eueuh naon nganggur we. Paladur sara lago ma'ata payu idu wayah judul sawi. Itu tidak terhitung sebab milaati ngadatangkeun anu manehanana paladur sadayana bisa ngabatakeun lamun ngahaja. Apa ngahaja milani mah batal kan? Ieu mah tengah haja engke ditungtungna wajib sujud sahwi. Geus langsung simpulkeun we nya. Jadi kesimpulanana paladur sadayana gitu. Kukudu-kuduna ieu mutabaah jeung imam paladur sadayana. Kitu kukudu-kuduna mutabaah jeung imam ulah berbeda dina berjamaah jeung imam. Sanajan ayeuna dina masalah kunut sanajan ayeuna dina masalah tahiyat awal. Enak kieu kan? Ya. Ayeuna kieu urang masbok. Tuluy ayeuna dina salat maghrib. Masbok rakaat pertama itu geus menang 2. Terus ieu berarti ayeuna kieu. Ieu berarti tahiyat awal si imam jeung makmum nu pertama. Urang mengikuti wae tong tahiyat awal. Ilu. Itu tahiyat awal urang kudu tahiyat awal. Saking kudu-kuduna mutabah jeung imam. Ya. Sakitu heulana mudah-mudahan sing ageng manfaatna khusus pikeun sim pribados umur pikeun sadayana hapunten dina sadaya kalepatan. Qal inta qalal qadi wallahu a'lam bissawab. Ya jalali wal ikram Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yu'afinu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kadika subhana rabbika rabbil izzati
izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi